Marhaban ya mujahid Fisabilillah Marhaban ahlan wa sahlan Marhaban marhaban ya mujahid Fisabilillah Marhaban ahlan wa sahlan marhaban Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah bi'albi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Kapayanan para asyatid, para ajengan, para alimin ulama Kampung Tipayun ageng tawakub Dewa doa beribadas. Mudah-mudahan para asatid, para ajengan, para alim ulama diparanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Para istiqomah merjuangkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Dahilam khusus ka keluarga besar Sahibul Hajat di kersana mak sakeluargi. Mudah-mudahan mantena sakeluargi salamina dipasihan kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, salam ta'zim dibadas ka sada keluarga besar ron persaudaraan Islam Ima yang di Kadipaten oge di Malambong. Insyaallah hadir marandana nambihan kaberkahan ka urang sadayana. Tahilap ta'zim dibadas ka hadirin wal hadirat anu caket anu tebihna. Insyaallah hadir wangkit ayeuna urang sing janten sabab urang menang taufik hidayah pertolongan di Allah Subhanahu wa taala. Menurut pendapat ahlu sunnah wal jamaah sanes kanten amal soleh termasuk di pengawasan biasa dianggap tawasul di jam'il muradat di dunia wal akhirah. Biasa dianggap tawasul karena laksanana sanes kanten pamaksa dan dunia wal akhirah. Sehingga orang nausulah Fatihah sawangsulan berkah yang bahasa kami khusus kalawat keagungan baginda karamah para wali kemuliaan guru-guru orang sadaya asbab orang wangkit ayeuna ngaos sanes kanten pamaksa dan urang dunia wal akhirat sing aya dina hasil qabul ti Allah Subhanahu wa taala. Ada diniyah wala kulliyatin suliyatin al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sesatan di Kawitan Pangaosan nyuhunkeun pangantenna hadir ngaos Neng Yuni sareng Cep Arif nyanong kade wing capek di luhur panggung panganten capek di luhurannya gelo atuh mah kayak kalem sabar mangga pangantenna ngaos kurang sami-sami ngaos Neng Yunina nyanong sareng Cep Arif mangga diantos kurang doakeun Neng Yuni nu di istrena sareng Cep Arif rumah tanggana sing parat di kasurgan Allah Subhanahu wa taala. La dunya wala kulliyatin salatin al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para hadirin sadaya, mayoritas nu hadir teh istri ibadah sebagai wasiat asada istri nu hadir oge pamegat nu gaduh kewajiban istri atau putra istri incu istri lebih khusus ke kersana neng yuni aulia bahwa jang istri hayang asup surga gampang. Dina hiji kitab Mukhtarul Hadis disebutkan idza sholatil mar'atu khamsaha wa shamat farduha wa hafidat farjaha dakhalatil jannah. Seorang istri itu harus surga gampang. Sholatil mar'atu khamsaha, asa sholatnya 5 waktu, wa shamat sahraha, puasa dina kewajiban Ramadan, wa ta'at jawzaha dakhalatil jannah, turut kasalaki asup surga. Bahkan bisa sabalikna, kalau sebuah istri sanajan ibadahna leubeut ketika teu taat kasalaki neraka. Maka pamangge guru-guru urang konsekuensi hayang turut kasalaki itu bebeakan. Teu wani ngalakonan sunat kecuali dengan izin nu janten carake. Itu istri. Sokomo kaasup nusud seorang istri lamun ngalakonan sesuatu tanpa izin suami, perkara anu mubah. Contoh nganyuk ka Bang Emo. Ayo di dia Bang Emo. Ulah sok nyebutkeun Bang keliling gaya teh ngarantengir gitu. Salaki menang hese capek usaha, pemajikan satu kangen boga hutang, bisa nusud itu. Ari ngaran nusud itu bisa askoto an-nafaqah, ngagugur kana nafkah. Seorang pamajikan anu teu taat ka salaki bisa gugur nafkah, teu dibiayaan pun teu wajib, teu dosa. Teu wajib dinafkah, teu dosa nek pun diangkat. Aya deui nu leuwih ngeri. Mudah-mudahan di Malambung teh aya. Loba kajadian si pamajikan leuwih daek jeung wani dandan hareupeun babarengan jeung ojek, tapi ketika babarengan jeung salaki bagian bauna. A'udzubillahi min. Lamun ibu gaduh acup nu sae, perhiasan nu sae, maka pake pikeun tabungan nu jadi salaki. Cek dina hiji keterangan ulama di mana seorang istri suami paantel jasadna bari silih pikarido maka dibarengan jeung murulukna dosa. Amin ya robbal alamin. Ibadah, maka eueuh deui ibadah nu paling nikmat adalah nikah. Tapi uniknya adalah ketika nikah itu dinikmati, ketika nyieun turunan adalah dinikmati, kenapa ketika ngurus anak teu dinikmati? Nya nama kakak ngap-ngapan bunga na ari ngurusna bari amak-amakan. Sia mah teu bale giruh teh nurut ka saha ngurus anak. A'udzubillahi min. Aya deui di Garut teh meuli unik. Sapoe karek kawin geus asup kabeh. Ari embeane rek naon kawin aya boga anak mah. Ulah ibadah salah satu orang kembali disebut ortodoks yang sangat berjaya, banyak turunan, banyak rezeki. Ulah mang dek naon kawin dari kabeh mah ulah der sing loba turunan insyaallah teu pati-pati digubrakeun ka alam dunya pasti dibarengan jeung rezekina ti Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kedah aya ikhtiar dohir, tapi tidak selamanya ikhtiar itu harus toh-tohan. Contoh, wani ngagadekeun doran pacul di pasir karena neraka. Jam 2 can balik, jam 3 can balik can salat bohong. Hari sia kumaha? Da moal menang duit segede panto. Balik heula, salat heula.
lamun teh aya jalmi caroge kasar nepi ka bengkung awak nepi ka sasangalun mulia luar biasa. Sasangalun sing nepi ka surga bongkokna sing nepi ka surga naon carana kasampulah ngantunkeun kewajiban ti Allah subhanahu wa ta'ala. Beungeut bang kasar leungeun rampa teu naon anak pun mau huruf ngaji urusan ibadah itu mah ulah urusan kasar. Dakwah mah adalah urusan ibadah. Sok ngomong neng Yuni ya nitip nih ngaran nikah ka jaman nu ngartikeun agama rek kasab teh rangkogahan kadang-kadang sok sieun teh salat sok sieun riba maka konsep rumah tangga awal mah wayahna anyang-anyangan heula ngan moal diantep ku Allah dengan catatan ulah lepas tina hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Segede dina tarikh Mekah Sayyid Muawiyah kantos nikahkeun janten putri. Uniknya adalah ketika satos ditikahkeun eta putrina Sayyid Muawiyah masihan bola benang bola benang sore eta Sayyid Muawiyah ka putrina neng ieu tungtung bola nu hiji cepeng ku neng nyaros deui ka mantuna tah ieu ku acap cepeng sok cobi bedot keduaan dipetotlah eta dua tungtung bola naon terjadi eta bola pegat digentos bola nu kadua cek Sayyid Muawiyah kan jantan putrina ku neng dudut ku acap tahan bola nu kadua kumaha dipetotlah ku putrina eta ditahan ku menjadi carogena ternyata naon pegat gede gentos bola nu katilu terbalik neng tahan acap tarik ya bola kumaha terjadi ditarik ku carogena ditahan ku nanti di bojona bola ternyata tetap pegat. Terakhir pasien bola nu anyar kumaha cek Sayyid Muawiyah neng lamun ku caroge hidup ditarik ku hidup ulur kanu jantan mantuna cek lamun ku bojo hidup ditarik ku hidup ulur bola nu terakhir salamet teu jadi pegat. Rumah tangga lamun hayang nganteng kudu silih antir ke hayang dengan catatan dina perkara mubah bukan perkara haram. Teu kitu hancur rumah tangga. Yuk betah di indungna, yuk betah mah balik rumah tangga gitu. Mah bener. Di mana we dibawa ku salaki kedah ridho karena punten jang istri pangkat pertama nu kudu ditaat lain indung jeung bapak lain. Cek salaki. Beda lagi dengan salaki nu pertama kena bukan pamajikan indung jeung bapak. Ulah sirik hukum di antara kitu. Kecuali lamun tema aya perkara nu pagedruk jeung agama maka siapapun ulah dibunuh lamun pagedruk jeung agama. Salajengna kacep arif titip bahwa agama meri beban sangat berat kana jantan suami. Jadi bisa ayat suami maaf ibu-ibu sadaya bisa ngadalil sumping ka bumi. Dina ilmu syariat termasuk dina kitab Uqudul Rijal disebutkan bahwa istri itu tidak sama sekali berkewajiban ngalakonan kasar teu. Nu kawajiban ngari, macut, tanur, kaleuweung, nyeseuh, ngumah wadah, urus budak itu 100% kewajiban salaki, bukan kewajiban pamajikan. Andai pun pamajikan daek nurut kasab, daek mantuan ngurus iman, itu atas dasar toat kanu jadi salaki doa. Pedah dititah, itu pun harus atas dasar negosiasi antarodin. Ketika salaki terido, boro-boro kitu nyusuah nu jadi anak, leuwih ti 3 poe teu wajib. Amun ibu namanya ngalahirkeun orang, geus saminggu, abi teh punten, mung nyusuhan. Korea susu sian rayu sah itu teu dosa wayahna we murid teu dosa itu. Pertanyaannya adalah apakah betul rumah tangga teh kudu jadi sagalana ku suami? Fakta di lapangan tetap nu tadi teh kedah silian. Ketika orang can mampu mung nyeuseul abi mah da biasa dipecat sia gitu mah. Jadi pamajikan can mampu mah tuh singa rumah sakeun maneh keun bae da ibadah sok silih tulungan loba hak urang nu teu kalakonan
ternyata kalakonan anu sanes gitu. Cerita nanti dina hadis gitu. Ketika ayah sahabat sumping ka Sayyidina Umar keur ngawak bojona itu, anjeunna rek curhatkeun ku ka Sayyidina Umar bahwa bojona goreng awak. Ketika ngadamkeun ternyata bojona Sayyidina Umar pun sami ngawak, tapi Sayyidina Umar teu wantun nyempat. Sabar we tuh, padahal ngawak. Kan loba bibir loba omong mana we leres teh. Masana awe mah bibirna opat. Di luhur 2 di handap 2. Naon cenah? Pamaget mah hiji ngan sapamaget mah sok naon sok tarik da boga sapeker. Sarua we. Tapi uniknya cek peneliti Bu, dalam satu hari itu kali 2 Bu, loba kene kalimah nu bibir anu keluar tina lambai istri daripada lambai pamaget, karena sarafna emang lebih banyak itu, lebih banyak urat-uratna dina saraf. Bang sudah ini tadi. Jadi kasadayana ya, caroge itu berkewajiban penuh. Punten, lamun aya seorang pamajikan kukurilingan ngejeman beas, Allahu Akbar. Di mana letak harga diri menjadi suami? Ulah sampai ka kitu. Kudu pasang dada saat kita nyai cicing. Urusan beas, urusan tuan, urusan jajan, tahu jawab. Rek nganyuk, rek minjem, rek kasap urusan nyai cicing. Itu lalaki. Nggak lalaki teh lain jago gelut lain. Nu tanggung jawab ke anak pama. Mata pun lebih bagus sok kantos ninggalnya. Kerek budak 2. Beungeut geus kanyus. Geus loba naon kolot teu susu geus bisa dikieukeun. Allah. Pada anak kerek boga 2. Cik satu salah lain awewe na salakina nu salah. Naon sababna teu bisa nyenangkeun nu jadi pamajikan. Ini cerita nih. Aya seorang ustaz sumping ka kiai. Kang, bojo abi kumaha manyun wae. Gampang we. Lobaan eusi leuyitna, pinuhan eusi kulkasna, pinuhan eusi dompetna, selesai aweuna. Sok. Aya deui cerita, bebados gaduh rerencangan nyanung. Haji Mahmud di Bekasi masuk alumni kuda, masuk tahfidz. Bebados naros, man kumaha jampe nyanung, gampang aweuna. Awe mah syaratna ditutup 2 lawang, lamun ditutup salah hijina rumah tangga mah beres. Hiji lawang handap, 2 lawang luhur. Lawang handap na wape dieusi, lawang luhur na lapar, balik. Atau kebalik, luhur na dieusian, handap na tara dieusian, hancur rumah tangga. Kudu seimbang, laras teh? Tah, kate. Ketika ayeuna kewajiban suami wajib memenuhi segala kewajiban, maka kuncina hayang pamajikan kinclong aya di sana. Harus bini mah. Bados bojo putra gendeng. Wallahi ya banyak. Geus sabaraha urang nu nyebut jen eta teh putra bibados. Geus sabaraha urang tamu nu nyebut eta adi bibados nasana geulis keneh. Putra dibawa atuh. Dosa tanggung jawab. Mingguan aya, inungna bulanan aya, kulkas tara kosong, beas tara kosong, dompetna tara kosong. Sampai mengawuru, tapi urusan kasar kewajiban. Lain maksud tina kitu. Nu maksud adalah ketika mampu kudu kitu. Ketika can mampu wayahna nu jadi pamajikan namun hayang awet rumah tangga, ulah sok loba nuntut salaki nu teu mampu. Dosa itu. Dosa itu. Jadi pada fakta mah kudu ningali kana kemampuan. Walaupun hukum nu kitu ternyata suami urang can mampu nyewa pembantu, can mampu nitah nyusu ka batur, wayahna sok silih kerjasama. Toh rumah tangga teh pikeun kasalamatan sadayana. Salajengna dibados pada wasiat ka sadayana bahwa sarsingseunna aya sebuah analis seorang ulama bahwa malhamatul kubro itu udah terjadi, perang besar-besar, sebab perang akhir zaman. Dianalisis lebih bados, sangat mungkin terjadinya Ukraina diserang Rusia itu sangat mungkin. Ini salah satu alamat akhir zaman. Coba bayangkan, upami Ukraina dibela ke Amerika, Rusia dibela ke Cina,
terjadi perang nuklir salarea perang teh. Maka ibadah swasia nu can daek salat bisi kabur perang dan can salat. Nu can kawin bisi kabur perang dan can kawin. Bisi kabur riweuh. Nu can daek berjamaah dan can daek bisi kabur perang. Nu can angkat ka pahosan dan can angkat ka pahosan bisi kabur perang. Nu can tiasa ngangge tudung dan can ngangge tudung salami. Jadi sok ngarang tudung ngadinten teh. Eta pamosan unggul. Kade. Aya nu unik mah di Garut ieu mah. Saya di Malambung. Ari di luhur di tiungan geura. Ari ka handap make kaos nyetrit Allahu Akbar. Atuh sia meningkeun bebuligir we sakaligus. Salah satu hasil bahsul masail ulama Nahdlatul Ulama di Jawa Timur, buat namina kasful aurat itu nutupan aurat kena katutup dua. Satu launul badan, dua bentuk badan. Kartos. Jadi lamun warna badan katutup, tapi bentuk badan teu katutup, itu termasuk naon kasful aurat, bukan satu aurat. Ini lamun hayang satu aurat, wajulan deui. Lamun hayang katutup aurat, kada katutup warna, jeung katutup bentuk. Lamun warna unggul ternyata katutup, bentukna teu katutup, kayak make nyitak itu termasuk kasful aurat, mukakeun aurat teh. Tidak boleh, Bu. Maka punten. Lamun urusan fikih, urusan toharoh, orang Arab jorok. Jorok orang Arab kana bab toharoh mah. Tahun 2008 baru ke was-was luar biasa. Sigana orang lima teh aya, mun wudu sampai setengah jam itu. Sumping ka Banjar ka Cibeunteut. Pasti kamu kah itu? Cek akang teh. Jorok teh heula cenah gitu. Pas pasti tah jorok di guru pas di Mekah. Ngalamun salami dina sase itu di Mekah. Urang Arab jorok. Istilah kula lain. Istilah jerjanul ma'i dina masalah wudu ala caliburan orang Arab. Tapi maaf, caliburan urang Arab masalah toharoh khusus masalah satrul aurat, nutupan aurat itu nomor hiji urang Arab. Cirina lamun aya istri urang Arab ngaliwat kana buruan anu balak langsung bersih. Naon sama? Acukna ka handap ngarapuy. Beda jeung urang dieu. Punten ya, saya dia. Duh tos menakan nih. Rencangan oke sih bertuku di pondok. Ceritana ustad. Pas nimbang ka bumina, reuas. Bojona mukakeun pantau naon sababna? Pas makan senyum, make beho Allahu Akbar. Ari sia ya Allah, menikah cida pisannya. Heukeun atuh pemberian preman, ari pamajikan santri-santri teh mentek make beho sagala rupa. Terus jering-jering sia teh atuh. Teu narimakeun kana takdirnya, ngadanan akhlak mah teu kudu ku dohir ku akhlak, insyaallah barokah. Wang sulan deui tadi. Jadi ketika ayeuna tapakur urang kana kejadian, oh bener, alam tergesan. Dibandingkeun deui ke keterangan, aya keterangan dina hiji kitab bahwa umat Kanjeng Rasul itu mau lebih 1500 tahun. Enak geus 1400 sekian, Bu. Tergesan alam dunia teh. Alamat-alamatnya makin nyata itu. Loba kejadian, anak jadi bos, kaya, kolot nama jadi pembantu, nah itu ciri-ciri gitu. Bangunan masjid, halus-halus, esina arah-arah. Punten. Salah satu kawalat budak ayeuna, masjid ditinggal kolotna, nu baheulana ngajual sawah, nu baheulana ngajual naon? Ngajual kebun kan barokah, diganti ku masjid aja hasil ti partai. Esek bawa idana lagi. Kamu deh gitu kan. Ciri akhir zaman itu. Nah, maka daripada itu perkuat keimanan. Diakui atau tidak orang hadir iman. Ngan kadang iman orang teh asa teu karasa amisna. Dan lamun karasa amisna bakal lebih antep dina jangan munajat ke Allah. Pertanyaannya adalah kumaha atuh supaya orang teh karasa amisna jadi jamaah iman, supaya karasa nikmatna jadi jamaah Islam, supaya karasa adem tumaninahna jadi umat Islam. Dawuh kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih solusi. Salasun man kunna bihi wajada halawatan iman. Surah Rasul
Mana? Ayakunallahu wa rasuluhu habba ilahi mimma siwa. Kedua adalah wa yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kedua adalah wa ayyakraha al-kufra kama ayyan qadallahu ta'ala minhu kama yakrahu ayyul kubinna. Orang haji nena. Ibu sadaya, bapak saya nu hadir termasuk bibados wasiat. Cek Kanjeng Rasul lain cek uik. Ayat tilu perkara anu matak siapapun boga eta tilu perkara amisna iman karasa. Wajah halawatal iman bakal kapangi rasa nikmat tumaninah jadi umat Islam jeung janjang iman. Mana nu tilu? Mudah-mudahan bisa dilakonan. Hiji ayakunallahu wa rasuluhu habba ilaihi mimma siwa. Buktina Allah jeung Rasul leuwih dipika dedeh, leuwih dipika cinta, leuwih dipika takdim tibatan apa. Jadi syarat hiji lamun hayang karasa nikmat tumaninah jadi umat Islam, wayahna Allah jeung Rasul kudu di atas segalanya. Kembali jadi jalani miskin, kembali jadi jangan dihinakan ku siapapun, nu penting Allah jeung Rasul nanti daripada diagung-agung ku jelema ternyata wani ngahinakeun syariat Allah Subhanahu wa taala. Keunggu perasaan orang sepakat bahwa sholat itu begitu mulia. Boro-boro sholat, apapun ngaregejekeun sholat termasuk syariat Islam. Ada koma kiai mesti syariat Islam. Mencekna sulam taufik, apapun jadi syariat Allah jeung Rasulna nu ngaregejeukna ketika dihinakeun itu bisa kufur itu. Minimal dosa gede. Termasuk adan. Guru-guru urang lamun urang nalahirkeun orok, gaduh orok ceuli na eta orok ulah ngupingkeun naon-naon heula kecuali cepil anu kanan dikumandangkeun adan, anu kiri dikumandangkeun itu hukumna sunat. Siapapun jamin ngaji kana ilmu salaf pasti terang keterangan eta. Tidak boleh orang-orang ngupingkeun suara apapun sebelum ngupingkeun adzan di tangan kanan, ngupingkeun qomat di tepi anu kiri. Itu sunat hukum. Bahkan cek guru-guru orang nih, lamun teh maya budak bangor adanan. Budak bangor adanan, insya Allah. Jangan keur ngamuk adanan itu. Itu saking mulia adan. Andai benar aya di jagat raya ieu seorang pejabat atau siapapun menganalogikan, mempersamakan adzan dengan suara anjing, sungguh dosa luar biasa. A'udzubillahi min dzalik. Urang mana teh eta? Mudah-mudahan menang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh. Lamun biji tina ihanah bisa kufur. Wallahu a'lam. Tapi cuma cek syariat gitu. Ya, boga imah anyar. Pengai guru urang kumaha adanan tiap juru. Lamun ibu di bumi teu ngeunah. Loba suara marane. Hawana keuman adanan itu imah berkah itu karena tata gitu Bu. Atau termasuk warung atau sepi atau toko sepi itu adanan, insya Allah barokah itu. Kalimat adzan termasuk kalimat takbir itu barokah. Pernah ya kasus Bu di alun-alun Garut itu, suatu saat bola terus mulai rahasia itu Allahu Akbar ngapain sieureun Allahu Akbar unggul cantik kumaha sakumaha jelema gelo-gelona ku Allahu Akbar besieun. Saking mulyana Allahu Akbar unggul teh adana cantama. Dan naon aya ieu mun ka gelo-gelona jelema ge atuh. Maka urang mah insyaallah pastos bakal ngamuliakeun kana apapun menjadi syiar-syiar agama Islam. Isu bagi dan Nabi lamun hayang karasa bisa di umat Islam, hayang karasa bisa di umat iman, maka tidak boleh tidak cinta takdim mengagungkan Allah jeung Rasulna kedah lebih daripada mencintai apapun. Ulah eleh, ulah kageser cinta ka Allah jeung Rasul karena cinta ka keluarga. Maka Neng Yuni cek Arif cinta na rumah tangga kedah ngawungku dina dalam rangka karidoan Allah Subhanahu wa taala. Lamun ternyata pamajikan teu bisa dibakar Allah, jadi naon bisa wajib bakar. Lamun salaki ternyata ngajerumuskeun ke perkara kamungkarnya teu naon bisa wajib pirokna ge. Tapi lamun salaki bisa babarengan dina ridho Allah, justru termasuk al-jam'atur rahmah. Babarengan jeung suami istri itu termasuk rahmah. Pisahlah jadi unsurna azab. A'udzubillahi min dzalik.
Jadi ulah tak geser. Contoh bu punten. Namanya kalau jadi anak. Kenapa baheula keur TK menepikan diantar-antar ke pengajian? Keur sekolah agama diantar-antar ka madrasah. Nah, ari geus gede. Budak mabok ge bani nyarek teh guru sakali-kali itu nama tuh. Diantar-antar ku lalaki bari can kawin di naik motor bari jeung balik peuting. Nah, beuteung dicari but kudumna mah atuh teu balik kebae da keur TK mah can wajib tah ayeuna nu kudumna mah. Baheula budak urang keur TK teu salat teu wajib ayeuna mah geus SMP saya geus wajib. Dosa lamun teu salat. Dosa lamun mabokna. Dosa lamun judina. Kenapa atuh beuti antar? Udah nyarek mah atos. Heunah atuh beuteung ngagoe. Non bedana mangna teu tuang da kamari atos. Teu kitu. Kamari dahar enak. Isuk dahar deui kitu. Ayeuna nyarek isuk kumaha carek deui. Isuk da nyarek deui teuing we kitu. Salagi apal mangalakonan kabongkaran anak urang. Nu paling ngeri nih bu, ayah sepuh nu sieun kudu jadi anak. Auzubillah ya min, teu kudu sieun jalan bener mah. Naon bedana urang menangkan orok nyorai, dicarek anger wae, dibentak anger wae, daripada cilaka dipacok orangnya berbisa. Dudut eta budak teh, dudut teh naon eta nyaah lain lewat. Tah ka anak turunan gitu. Ulah mu ngadudut budak ketika nyeket botol. Ulah mu ngadudut budak ketika kerjudi. Dudut saja kau anak urang. Bahkan bobor anak urang, anak batur ge lamun tujuan amal menentukan kan jawaz. Bahkan cek ihya mah nepi ka dori boleh. Nepi ka dorban itu boleh. Dengan catatan step-stepnya itu. Ada ta'aruf, ada ta'rif, ada minahsana, baru dorbu itu boleh. Cek syariat itu. Tapi lamun cek kuhab mah bisa 5 tahun itu. Maksudnya itu tadi. Jadi sahabatnya Nabi orang hayang karasat iman di umat Islam, karasat kami jadi umat iman jeung umat Islam, wayahna kedah mencintai mahabbah ke Allah jeung Rasul lebih daripada segala. Kedua dasar baginda Nabi adalah wa'ai ayyakroha al-kufra bada id anqadahu ta'ala minhu kama yukro ayyukopinna. Kudu mika ngewa karena digebrus karena kakupuran satosna diselamatkeun ku Allah seperti ngewa namungna diaguskeun kana neraka. Urang ku Allah punten dikersakeun ini ka pengajian lain tanaga urang atuh. Ku Allah diberi pitulung suku bisa ngelengkah ka dieu. Allah mah teu susah namun kersakeun urang enak keur bawa wah susah. Allah mah susah namun ugi urang ayeuna gede kersakeun ka jadi teu susah. Tapi Allah ngarusulkeun rahmat topik hidayah ku dikersakeun urang hayang loyong ka angkat ieu teh geus disalametkeun ku Allah. Asbab bieu teu badas hakikatna Allah keur malatakeun ka urang. Maka teu kudu eta sin teu kudu. Karena geus etitis ajalina. Bahwa urang bakal anu makan siapapun walaupun sanes ibadah, tapi hakikatna ketika diucapkeun syariat maka hakikatna Allah keur ngetrok hate urang. Pikeun naon? Pikeun leupas tina kakupuran. Lamun kamari satacan urang mah diumangkeun ayeuna ternyata kadang urang mukakeun orang wayahna ayeuna mah eureun. Lamun kamari sebelum angkat ka pangaosan kadang urang ngantunkeun salat wayahna ayeuna salat ciketal. Lamun kamari kadang ada urang awan kanu jadi salaki wayahna ayeuna mah eureun. Buru-buru ka salaki dina Islam jeung sasama kan akhlak teh dijaga. Contoh punten salah satu akhlak ma'awan heuai hareupeun umum biji sorak tidak saya tadi ketika kita ma'atas sa'ubu minasyaiton itu saja heuai itu tina setan lamun ibu hareupeun umum goblok teh itu sopan kumaha yang apalun batur urang ari tahajud mah teu kudu tahan ade pun teu kuat kaluar wae minimal ulah biji sorak akhlak teh salah satu akhlak wami hareupeun batur langsung mulak cangkeng gitu mau kapangkat sepuh Ibu Rama eyang atau guru ulah tunggu saat ibadah sekantos penafsiran ulama Rabina Cingaan Mustafa Kamil entena asli putra Mustafa Kamil lamun dalam search di Google itu Nami Mustafa Kamil itu termasuk pahlawan nasional di Garut anu pupus 10 November di Surabaya
di Garut Mapah ke Surabaya dibunuh ke Belanda 10 November Kedua Putra namina Cengaan ibadah jana kucing mukhlis di Al-Huda kita roh jarah kanjeng salirana sepuh terus bongko termasuk Bursid Torikoh Kodriah Naksabandia zaman mantan najumen upami kersa Habib Lutfi ka Garut tinangtos sapalina kanjeng karena sama-sama Mursid Torikoh anjana nyebatkan kami batos ini bisa jajah lamun orang hirup hayang berhasil hirup hayang sukses hirup hayang bagja gampang satu saat ketika ibu orang beresna tepan ibu orang sina calik dina kursi karena mina tepan kan sampean masih bersih orang nyanak bawa nyanak baskom esian cai sama satu tangan itu ulama nih ibadah selain nampitina kita tapi insya Allah ulama mursyid dan mereka tidak kita tapi ti ulama ya langsung ti makal lanjut satos gitu bari wasuk sampean janten ibu orang sedemikian rupa mentah hampura kamu jadi ibu bari diwasuk sampean anak teras dileut lamun harita inung orang ngucurkan cipanon akibat ridho kana leka urang maka cipanon eta jadi jimat kehidupan barokah hirup tapi sapalikna siapapun jalma sakuma jegudna sakuma pinterna lamun pernah ngajadikeun anak ceurik ngajadikeun inung ceurik akibat ridho akhlak urang hirupna bakal nyungsep salagi inungna can ngahampura a'udzubillahi min dzalik maka ketika nikah gini kenapa sapalina supaya sungkeman nyunkeun doa ibu rama emang kadinya bisi ya kokoto komon apik mah nya bisi aya walina cara salat tan istibrolah setahun teh riweuh kan hari itu salat maka biro sanes dosa gede piskun bisa pasang gitu mata kade lamun teh mah calon wali tara salat nya minimal lah kita tobatillah hari tadi ibados tu patos panuju lamun rek kawin nu dikekehan itu perkara-perkara sepele nu paling penting apa tajidul iman sahadateula bisa sahadatna teu ngartieun sunatkeun saja bisa sebelum ngawinkeun ternyata ngalawan kakuburan minimal lah kita tobateula bisa kamari teu pernah sunat jajauheun kana istibroh nya bagusna kana istibroh lah 1 tahun baru bisa ngawinkeun walina pas kemudian dari wong sulatin jadi surkan Rasul di antara sabab urang menang arasana bisa iman itu kudu cecep karena kagorengan ketika orang masih selamat orang disumpingin ke pengajian lain hakikat nanti orang lain hakikat nama Allah dan asbab ayah orang ngaji asbab ayah suara ngaji asbab ayah beja ayah pengajian itu mah asbab hakikat nama Allah ada gila baru naros ibu lapar terus itu uang jadilah warak cing warak usaha walau apa ketuang walau apa tuang lapar nih terus tuang terjadilah warak cing warak etak walau apa tuang manya tuang apa lo ganti itu contohnya ibu teh riet dasar bodrek di imam lah bodrek ternyata rietna jadi leungit cing leungit eta riet ku bodrek ku Allah keriet beli bodrek dituang bodrek nak rietna jadi leungit cing eta riet leungitna ku bodrek ku Allah ku Allah lamun jalma nyebutkeun bahwa leungitna eta riet ku bodrek musyrik apa henteu musyriknya pemisaran mana mah musyrik atuh ge bahaya eueuh kunaon eta riet teh damangan mah ku bodrek musyrik atuh eta kitu teh ngan bedana kieu eueuh meuni saha eta teh jagong teh hararejo da digemuk musyrik atuh kitu mah wah loba nu musyrik euy urang Malambong alhamdulillahnya kajadianana ayeuna mah anu hajat teh upama teh mah jadi seueur deungeunana teh oh da si eta mah atuh loba duitna musyrik atuh teh mah da loba dahareun teh ku Allah berarti kitu teh musyrik ting kumaha aturanana nah urang ngaji Bu ini penting Bu antara hubungan mana warak jeung tuang itu talazum adi paham nih Bu
artinya kepastian secara adat anu sah terpisahan. Allah subhanahu wa ta'ala 100% nu ngadamel apapun ngan salah sawios adat kebiasaan Allah sok make asbab. Artinya adalah hakikatna wareng itu ku Allah make asbab tuang kartos. Hakikatna gering narieu teh ku Allah asbab ku bodrek. Hakikatna hejona eta tangkal jagong teh ku Allah asbab ku gemuk. Pertanyaannya adalah ketika jangan nyebutkeun kieu kunaon gering eta jadi cager ieu teh ku bodrek musyrik teh. Musyrik teh. Musyrik teh. Nah, khusus jang jalma iman model urang teu musyrik aya korena halia da urang mah jalma iman. Tangtos ngarti ketika nyebutkeun cager ku bodek ngomong teh pipanyangeun nama kieu syariatna ku bodek hakikatna ku Allah. Bakal kitu ngan lamun selalu ngomong kitu panjang teuing. Kunaon eta jagung teh hejo syariatna ku gemuk hakikatna ku Allah. Kunaon eta titajong hakikatna ku Allah syariatna ku batu panjang teuing. Teu kudu kitu da urang mah jalma iman. Apa kan dari ngaji mah? Lamun teu tamat ngajina apa tuh mah musyrikun. Saur aja Wahabiyatur kitu mah. Maka kudu ngartos. Jadi ketika orang nyebutkeun alhamdulillah damang ku bodek teu naon-naon, da ngarti hakikat mah ku Allah make asbab bodek. Leres. Kasina ieu ilmu bupunten. Allah ngeresakeun apapun sehingga urang moal apal naon nu bade dikeresakeun ku Allah. Ngan unikna adalah Allah sok ngeresakeun itu sesuai dengan adat. Bahasa ini mah sunatullah. Contoh begini. Dari dulu sampai sekarang Allah sok ngeresakeun zaman nu beunghar teh anggota usaha. Tiba heula nepi ka ayeuna bahkan insyaallah nepi kiamat. Katos teh. Tak tugas urang ulah mikiran Allah rek ngeresakeun jadi beunghar jeung teh dengan tugas urang merik sunatullah anu sae. Lamun urang aya boga rezeki ya daek kena usaha atuh. Eueuh ti dituna sunatulna jalma nganggur pagawean mikiran bambarung jadi beunghar. Eueuh. Bin Allah teu kawasaeun jarang lah. Nah sunatullah teu diberi. Ngomong guru ibadah mah ngaji entang di Banjar. Lah ibadah ngaik mah cenah mun ngojek cenah gitu. Maksudna mah namun ilmu tujuannya yang lebih mah pikiran saya lah. Walaupun emang kiai mah kan emang kasemaan wae, tapi lamun tujuan dunia itu jika sana meninggalnya tukang ojek itu. Karena urusan ilmu itu urusan ibadah. Ya. Tidak boleh ilmu itu dimaterikan. Walaupun secara hukum fikih sah ilmu diduitkeun, cek sah haram, sah. Cek keterangan teu aya deui nu leuwih hak dibayar kecuali kitabullah. Nya kitabullah itu kiasaranna ceramah. Dikiaskeun oge naon? Qori sah. Seorang mubarik punten pada ngulum abi mah 2 juta sah tuh. Haram henteu. Umagna eta cenah dina hiji aya bahasa ulah ngajual karena ayat karena harta bana saeutik salah. Wala tastari bi ayati tamanan qulila cenah eta hadis teh. Salah tuh. Dina eta ayat ditafsir wala tatabaddalu. Tafsir Sawi menyebutkan bahwa eta ayat lain jangan dalilan haramna ngaduitkeun ceramah. Cek eta ayat bagi ceritana nih. Orang dulu kafir-kafir Quraisy. Mereka itu nyumputkeun sifat-sifat Kanjeng Rasul. Jadi sumputkeun bahkan digantian, dituker-tukerkeun. Dina kitab-kitabune aya sifat Kanjeng Rasul teh di kitab nubuwat. Ngan waktu harita lamun disebatkeun kamuliaan Kanjeng Rasul manehna sing sok sieun kurang penghasilan sok sieun kurang dihormat ku umat orang kafir eta maka disumputkeun sifat Kanjeng Rasul dina kitab nubuwat teh tak ulah sampai ka kitu. Jadi eta dalil wala tastaru bi ayatin manqulila ulah dipake dalil ngaharamkeun ngaduitkeun ceramah halal secara ilmu mah termasuk jalma ijazah anu mahar 15 gram boleh di Banten saja Hijib Nasri itu di aya nu mahar 15 gram. Bodas mah di Jawa Tengah itu gratis, cuma naik kanana lumayan ada tarik. Sah, nya daek maharan teh daek ulah ya tuh. Cuma secara etika jeung akhlak eueuh ti guruna. Kudu ngabitkeun huru,
Intinya sakinaon ta'adu bisi pahili kewajiban jadi usaha. Kepada usaha ya usaha, ngaji mah adalah kewajiban. Wal sunat deui. Surbagina Nabi anu matak jadi ngarasakeun amisna iman, amisna jadi umat Islam adalah wa ahibal mar'alai hibu illa billah. Kudu mikaresep ka siapapun teu mikaresep kecuali karena Allah. Mahabbah, cinta hormat ka salaki kudu karena Allah. Lamun teu karena Allah itu geus rea tuh. Kumaha salaki nangis kolot, geus penghasilanna urang ukur kebagian ngurusna. Lamun teu lillah tangkas urang mah awet rumah tangga. Bisa bertahan lillah, lain diteuing saja tinggal di Allah. Ngurus anak lamun teu lillah moal awet. Ulah sok tik-tikan jeung jelema. Urus anak diniatan hayang engkena ulang tarima ulah dina teu ulang tarima jadi hate ulah lillah urang mah urusan jaga jeung ulang tarima jeung teu naon-naon ngan biasana dari pasti ketika urang lillah walaupun lain jelema eta satu saat Allah bakal ngadongkapkeun makhluk nu sanes sebagai timbal balik dari kasih urangnya kayak tim ulah karena jaga geus gede supaya pulang ulah lillah saja toh satu saat Allah bakal ngadongkapkeun makhluk nu sanes ngadamel kasihan kau lillah saja. Baru itu dipenakeun seorang orang chatting di Amerika 10 tahun chattingan dulu buka Facebook sampai 5.000 lebih gitu. Saprak seueur posting Habib di band dia hapus ke Facebook. Itu seueur muhibin di Amerika di mana luar negeri. Beliau itu selalu bilang guru-guru orang tak kenal. Sumping di airport ke bumi. Itu mahabana luar biasa. Mahabana kacau luar. Lu pada mah terkenal. Sudah 10 tahun baru kena jasa itu. Sudah meri hadiahna lagi 10-an juta bukan bisa ratusan juta. Orang Jawa Timur orang. Dia pernah tarik di Amerika. Jadi mungkin saja husnuzon itu keberkahan orang mika cita siapapun boka yatim boka santri kabur ulah tik-tikan ulah hitung-hitungan serahkan saja ke Allah toh Allah maha asa cekna Al-Quran innallaha la yudhi'u ajra muhsinin sungguh Allah mau nyanyiakeun ganjaran zaman wan makasa moal disia-siakeun ku Allah jadi kesimpulan dina eta hadis ayat 3 lamun urang hayang ngarasakeun amisna iman satu adalah Allah kena di atas segalanya. Kedua adalah kudu mika cecep karena kekufuran setelah orang diselamatkan seperti mika cecep dan dihabuskan ke neraka. Ketiga adalah kudu micati kita siapapun kawan mika cinta karena Allah Subhanahu wa taala. Anda sasi Rajab. Orang sami-sami ngedoa mudah-mudahan terus pada Sabannya atau Saban bakal Rajab, Saban, Ramadan. Saban singkaranapan angkem da atos mudah-mudahan Ramadan singkaranapan. Tiasa sholawatan bu biasanya biasa manteng di pelakang ceking biasa Allahumma barik lana tiasa bu Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabana wa بلغنا رمضان وحاسن مقصدنا وبلغنا رمضان وحاسن مقصدنا آمين Ya Allah mundur berkana dina Rajab di Syabana sasi mulia nusanira sasi pinu barakana sasi mulia nusanira sasi pinu barakana sarang Allahumma barik lana fi Rajab
وشابنا وبلغنا رمضان وحاسن مقصدنا وبلغنا رمضان وحاسن مقصدنا moga yuswa bisadaya Nabi sasinu akuna sasi Ramadan mulia tempat tidur sana sasi Ramadan mulia tempat tidur sana sarang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqsidana wa balighna Ramadan Banun abisadaya hasil maksad di sejak ku berkah sasinu mulia Rajab Sya'ban Ramadan ku berkah sasinu mulia Rajab Sya'ban Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqsidana wa balighna Ramadan wa hasil maqsidana mugai Gusti maparinan rahmat jeung kawilujengan panjang punjung kesayan tebitina kaawonan panjang punjung kesayan tebitina kaawonan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqsidana. Terakhir doakeun ieu panganten rumah tanggana sing parat nepi ka arah surga amin ya rabbal alamin. Ulah didoakeun rumah tanggana nepi ka peketrok kitu ulah eta salah sarusan sepuh awan supaya geuning didoakeun rumah tangga teh sing nepi ka peketrok kitu geus peketrok kitu cireng aya kitu aya Bu pirak da doana tadi nu salah ya boleh saja sih adik ngomong mama aja bisa saja kan tapi naon masabna tibados kana sekalaman Bu gaduh santri wiswana 60 tahun lebih di Pandi di Wonaraja ibadah sampai genep sasi lagi
Masantren asli. Asbab masalah non cerai. Nini jeung aki-aki papira. Auzubillahi min. Kurang kumaha anak tuh jaran bumi gedong sih bro. Harta bana kalau ya cerai. Putra anak atau sekarang kan mun nganteran teh ku anak. Dijajabkeun ku anak unik pesantren. Kan urang ngajajabkeun anak ya bapak dijajab biasa dah kemarin kasro. Ternyata asbab masalah kitu cerai. Dicaraskeun ngbaros ka putrana. Kumaha urang olol nih disesai. Kayak mau ulah-ulah bikin keterkitnya sing parat tapi kamaraot rumah tanggana dibarokahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sakitu pangaosan punten kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bin nabi, ahlan wa sahlan bin nabi, ahlan wa sahlan bin nabi. Ahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan